Saya udah hurungkeun. Salami kieu. Sarona cenah ieu. Itu diganti sarona ke sarona dongeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepangdangu deui mitra dangu sareng Mang Barna. Sakumaha biasa unggal saban wayah kieu, Mang Barna bade mangdongengkeun deui kangge mitra dangu sadaya. Supados ulah nyangkolong teuing kana waktos mitra, mangga urang teraskeun hanca nu katuna. Sok kaparayun sadayana. Sampurasun mitra, wilujeng manco di channel resmi Mitra Dongeng Mang Barna. Kada hilap jempol sareng subscribe na supados channel ieu lanjut mitra. Urang neraskeun hanca garapan dongeng anu katunda mitra. Carita kalayan judul Dedemit Curug Sanghyang. Dongeng anu dikarang ku Kileksa kalayan didongengkeun deui ku Mang Barna. Upami telepat hanca nu katuna teh dugi ka lebah dieu yeuh upami telepat mah nya. Aduh, kadewek nyebut sato, si anak suhin tah sia. Cek si toleng bari buncelik, nya si masnan tambah amek sabab ngaran bapana. Dibabawa, goblok sia, anak si Rusman sia yang dicocok sia teh. Mung, saha nu daek dicocok atuh. Si toleng, masnan geus teu kuat teu nahan amarah. Hiu, pereupna diayunkeun rek nonyok si toleng. Tapi kap ditewak ku Jahri. Terus eta pereup teh dicekelan. Ari si toleng kalah nyerenge. Teu kaciri reuwas atawa sieun kalah jiga nu ngaajalkeun. Atuh si masnan adu belajar hayang lesot. Sabab dicekelan ku baturna. Lesot teh Jahri. Kunaon ari maneh sia ngahalangan kadewek? Ulah sok ngalajur nafsu euy goreng patut eta teh. Cik mikir atuh ieu teh keur susah. Sabab orang teh can beunang. Piraku rek kituan. Sabar saeutiknan. Cik Jahri bari tetep nyekelan si masnan. Suka aing mengaran bapak dewek disebut. Ada moal bohak atau pila kadar disebut. Gak nyebut na bari ngahina deuleu. Teu ngahina cek dewek mah. Anak itu masih lain. Mangeunangkeun ka si toleng atuh. Ari kitu mah. Ieu rasakeun. Hiu, jekuh. Aduh, angen Jahri ditonyok. Kuak atuh Jahri ngagero bari jongkok. Gua leungeun nyeklan angeunna puguh baturna aramakeun ka si masnan. Rob limaan ngariung ka si masnan kabeh ting polotot. Kok darsa nyentak. Goblok. Dasar anak setan sia. Tak kitu tah akibat bebarengan jeung si Jalil teh euy. Hampang leungeun si masnan mah. Kunaon sia teh masnan? Yang dicabok dewek. Hiu, kaprot. Aduh, jatuh nyeri deuleu. Kok sia hakat. Darsa. Si masnan masang kuda-kuda rek males. Tapi nu sejen geus siaga rek namahan. Panona ting polotot pereupna geus baruleud nenyok kitu mah ngarengkog si masnan teh. Panona kegereuceuman 2 kliuk bari ka kerot. Ari Jahri asa aya kasempetan. Sanggeus kanyerina ngurangan terus cengkat lalaunan. Jiga-jiga rek ngalawan ngan panona neuteuk seukeut ka si masnan. Teu kanyahoan, hiu, jakruk. Aduh, si masnan ngadayak-dag beungeutna ditungkup ku 2 leungeun. Dina liang irung ngucur getih. Darig deug sasampoyongan bumi alam asa dengdek. Sabab geus 2 kali kabeunangan. Kacabok jeung katonyo. Batur si Jahri ngariung. Kabeh geus tatan-tatan ka asup si toleng. Ari si masnan ngahegak bari nahan ka nyeri. Lila-lila cengkat panona beureum. Tuntu ka kerot bari ngahegak terarat-teret ka baturna anu ngalingkung. Kabeh geus sorot panona bangun ceuceub ka manehna. Jeung nyana sabab geus lila kabeh ge ngarewaeun ka si masnan anu sok babarengan wae jeung si Jalil. Karasa masnan? Mun kurang keneh ku dewek ditamahan deui euy. Cik Jahri bari ka kerot. Alungkeun ka leuwih, sira dihakeun ku oray euy. Cek darsa. Atuh mani panas hate masnan teh. Sabab tetela baturna teh kabeh ge mihak ka si toleng. Ret ka si toleng, kakeuheulna beuki macih ijid nenyo si toleng teh. Crot nyiduh ka gigir. Leos ini teu ngomong naon-naon. Ku baturna pada melaung. Sanggeus kira-kira 10 lengkah, cikikik si toleng teh seuri. Cenah bari nungkup bibi lalaunan cakakak baturna sareuri, bangun panujueun pisan ka si toleng teh. Lila lempang deui nuturkeun si masnan.
Nu ngagedik bari pangkenu dina hatena geus nanca berasa kaceuceum ka si Toleng. Awas ya cenah Toleng ceker entes hatena bari terus lempang. Mitra kaum dangu gancangna carita sarerea geus tepi ka lembur henteu terus balik ka imahna. Tapi ngariung di buruan imah Pak RT. Jika anu teu sugema digawe teh sabab orai teu beunang. Hariwang we tambah gede sabab basaker di teangan dina balumbang, orai mah geus nyampak di sisi lembur. Menang sajongjongan mah sarerea ngahuleng, bari ngareureuhkeun kacape. Sedengkeun Jahri jeung baturna ngariung hanapeun tangkal jeruk. Ari si Masna nyarane kana pager misah sorangan, da eueuh anu maturan. Geus rada lila, kok Bah Janta ngamimitian ngomong deui. Hei batur-batur, rek kumaha urang teh yeuna arek cukup ku kieu wae. Naon hasilna digawe deh? Itu pokna jiga anu nganah-anah ka dirina jeung ka baturna. Yalah bah, urang teh lain teu digawe yeuh, lain teu ikhtiar. Tapi pan pada nyaksian. Oraina ieu mah luar biasa, lain orai kisi atawa orai kadut. Tapi naga Iya, abah ge nyaho eta teh orai badag nyeum. Orai gede. Tapi ayeuna hari kumaha saterusna ieu teh? Kudu metakeun otak ieu mah ya, Bah. Cik Mang Rusman. Gitu tapi otak nu mana anu rek dipake teh ieu? Nya otak atik atuh, Bah. Cik Mang Rusman bari nyerenge. Tapi hatena mah hamek ka Bah Janta. Anu ngomongna jiga nu maido wae ka sararea. Maneh maman. Sabar atuh, Bah, sabar. Ari ge keur mikir ya. Mang Rusman deui. Bah Janta jalang-jeleng nulak cangkeng nu sejen mah ngaharuleng bari diuk. Aya nu sila tutug, aya anu ngadaweung dina golodog. Itu sor susuguh cau Ambon 2 sikat. Saeut teh sateko gede gelasna manis abaskom. Ngarasahana angtuk top nyarokot sorangan. Ari Pak RT kalah ka ngahuleng. Bah Janta kahudang deui. Malikir euy, saha nu boga otak cemerlang ieu? Sok ngacung. Emongkeun ka balarea. Okna bari terus rarat-reret ka sararea. Gero ti hanapeun tangkal jeruk aya anu ngomong bedas. Si Masnan nu otakna encer mah tah. Nah. Sararea ngalieu ka si Masnan. Atuh mani ngagurubug si Masnan teh panonna buncelik memeng ngomong ku Bah Janta ditempas. Wah, paut jelema kitu mah euy eueuh. Nah, atuhnya Suhinta teh jadi bapana. Atuhnya Suhinta teh nu jadi bapana amek. Tong ngahina ka anak kuring, Bah. Lain ngahina, tapi kanyataan. Gara-gara si Masnan jeung si Jalil. Kaayaan lembur jadi kieu yeuh. Maneh nu jadi bapana, kudu milu tanggung jawab. Bisi maneh teu percaya ku abah rek dipenyer beaskeun, dimimitina. Daek-daekeunana maneh, Suhinta. Bah Janta molotot ka Suhinta. Kebeg Suhinta ngarenyak dikitukeun mah. Sabab maneh nage ayeuna mah geus nyaho. Yen kajadian kieu teh buntut tina kalakuan si Jalil. Ari anakna kababawa sabab sok reureujeungan jeung si Jalil. Suhinta ngeluk tungkul amarahna leungit manakomo mun ras inget kana kajadian harita. Basa imahna dicicingan juri ke lamun teu ditarulungan ku batur mah kumaha boa sabab siluman aya di imahna. Palebe teu panuju ne nyoba Janta mancing kaributan teh. Jiga nu hayang puas hayang ngabudalkeun kajengkelna. Yung palebe nangtung. Bah Janta, dina kaayaan kaweur jeung capek, ulah ngomong anu piributeun. Da batur geus sarua jeung abah, keur bingung mikiran orai. Geus nanan tong ka mana wae ngomong teh, kajaba mun abah teu nyaah kana diri. Make ngomong gitu lebe. Pira kudu kapikir. Ngomong nu manasan hate dina kaayaan panas deui. Kumaha mun sararea ngama ka abah? Nah rek sanggup na di mana? Boga naon abah teh? Mun sombong kitu. Breng teh sararea ngomong. Asa kawakilan ku palebe. Nyereng kabeh ge nganah-anah ka Bah Janta. Batur-batur cicing bari mikir ari ieu kalah ngacacang nyalah-nyalahkeun batur. Bah Janta hela jeung wirang. Beungeutna rada beureum koloyong gek diupigireun Ki Juma. Atuh Ki Juma teh ngaharewos. Abah mah kagabak kitu ngomong teh atuh. Cenah milu teu ngeunah Ki Juma teh. Da kadulurna ngan sadar Bah Jantana anu salah. Malah harita oge teu ngomong deui Bah Janta teh. Nu hatena tenang teu ngomong deui kalah ngadeluk ngadaharan cau. Tungtungna sarerea recok barang dahar. Cau beak mendingan sareag sepan bolet beak. Papais ledis katimus nya kitu deui.
daya nu nyesa malah cai ge tepi ka kurang. Saur deui sateko. Sanggeus rada lila, terus baradami kalayan tenang. Putusanana rek reureuh heula. Ngan sarerea tetep kudu carincing pageuh kancing. Sabab jelas lemur dungus diancam bahaya ku orai gede. Geus kitu mah bring baralik heula ka imahna masing-masing. Akhirna karisa urang, nyatana si Masnan. Manehna mah ngahulang jiga anu malaweung. Kareret ku RT anu keur nangtung dina golodog. Kunaon Jang Masnan? Ngaulang wae sorangan. Tuh batur mangis baralik. Betah kene, yap ngobrolna di jero jeung Mang ieu. Sok dieu. Lah RT. Rek wangsul we. Pokna bari cengkat. Terus ngaleos ini teu ngareret deui ka Pak RT. Pikiran si Masnan rada malaweung. Inget baik karena omongan Mbah Janta. Jeung inget karena omongan Jahri jeung baturna. Nu tetela geus nemongkeun sikap nu kurang ngareunah keur manehna. Malah mah jiga-jiga anu ngamusuhan ka manehna. Si Masnan lempang sorangan bari ngeluk tungkul. Hatena rada tagiwur loba pikiran anu teu pararuguh. Lila-lila ras inget ka Jalil bet jorojo hayang nepungan. Ya, tabong anu sajan maka aing teh ngarewaeun wae. Tak naon mun nepungan deui Kang Jalil. Geus puguh eta mah bager sok kadahar rezekina. Ya. Leok mengkol terus ngajuk-juk ka imah Jalil. Hatena geus ngait deui ka sobatna nu geus lila tara di tepungan. Masnan keur meujeuhna oncewang hate. Asa teu boga cecekelan ayeuna inget deui ka Jalil. Bet rada sumanget deui. Teu kacatur di jalana, urang kocapkeun bae geus tepi jog anyog kanu dijugjug. Masnan luak liuk neangan Jalil di pipir imah tapi nah teu kapanggih. Terus mancat kana golodog. Kang Jalil. Kang Jalil. Kitu pok-pokanana terus keketrok kana panto. Rada lila teu aya anu nemalan terus keketrok deui nya akhirna torojol aya nu bijil. Kajalian iwal ti Jalil. Panona kekereuceuman sumubeureum jiga mah keur nunutan tadi teh meureun kageuingkeun ku Masnan anu geragro. Geuning aneh Masnan. Nek naon atuh euy? Ngaganggu wae atuh sia. Dewek keur hees atuh. Duh, ampurang itu Kang. Suganten teu keur kulem. Dayeuna mah teu usum kulem atuh Kang. Kajeun. Sok asup atuh. Jalil ngoloyong kana kursi gek diuk. Masnan nuturkeun gek deui diuk memeh ngomong Jalil gigisik heula. Terus heula geus kitu melong ka Masnan. Aya naon Masnan? Ari Akang, nabat nanya aya naon? Pan biasa lagi uing teh sakulin ka dieu Kang. Ari kitu, na geus teu meunang nya ulin uing teh ka dieu. Pan uing teh sobat Akang CS. Si Masnan ngomongna dari anaker. Lah, sobat-sobat 7 ekor sia. Mangsana dewek ngeunang kasusah mah teu aya. Ngelol atuh. Pan ayeuna ngelol. Ieu ngelol ieu. Jali ajeuk Masnan. Kang, uing teh ngahaja hayang tepung. Hayang nyaho kana kaayaan Akang. Sabab ku uing kanyahoan Akang teh keur susah. Bejarang 2 kali didatangan orang gede. Jalil ngarahuh danya manehna teh geus 2 kali kasemahan ku sato panjang anu pikasieun. Sakali peuting, sakali deui beurang, 2 kali teh asa geus mineng jeung kacida matak sieuna. Kang, uing ge milu prihatin Kang. Ngan uing teh teu bisa nulungan ku tanaga, ku harta atau ku harti. Ukur ya milu ngadoakeun sangkan Akang salamet. Nah itu maksud uing ka dieu teh Kang. Nuhun sanan. Katarima atuh euy. Tapi dengekeun ku maneh atuh. Dewek teh saanya natas meunangkan jadi ti indung maneh atuh. Masa dewek nepungan ka imah harita teh maneh keur eueuh bejana mah milu ngaronda jeung nu sejen cenah. Nu matak tadina mah dewek teh teu hayang wauh deui jeung maneh atuh. Bangan indung maneh ngewaeun ka dewek atuh. Atuh geus kitu dewek teh susah deui wae atuh. Sabab jimat leungit deuleu. Kita mah ku kedatangan sema anu pikasieun. Wah, riweuh, pusing dewek teh. Sanan, pusing dewek teh. Atuh. Cek Jalil atuhna tingalin. Ngeunaan indung uing hampura Kang. Ngeunaan kasusah Akang nya sing sabar we atuh Kang. Geus katarima atuh. Ayeuna dewek rek nanya kumaha kaayaan jelema teh. Kadengena ribut wae atuh euy. Aya naon cenah? Ih, apaan keur rame mikiran orai Kang.
Ayeuna teh sararea bingung. Melang hariwang sabab mun orai asup ka lemur Kang. Ngandung harti maehna teh lapar. Teu neangan hakaneun. Atuh sararea geus yeunun. Bisi eta orai teh ngagalaksak, ngaruksak kana ingon-ingon atawa ka barudak, atawa ka kolot pisan. Teu udah dikasieun teh Kang. Dewek sieun atuh. Sieun ge sieun pisan atuh. Tapi rek kumaha batur cenah. Sanaya putusan Kang. Aneueun wani inca ti imah KBG ngajaga kulawargana masing-masing we. Nyata soal orai can kapikir Kang. Jalil ngahuleng. Dina sawanganana kabayangkeun deui basa manehna diudag-udag ku orai teh. Manika ciri wae matak deungleueun jajantung ratu hatena gegebegan. Sabab manehna nu diincar ku orai teh buktina kabatur mah teu kuat kieu. Kunaon Kang ulang Kang? Ya bingung lewek teh sanan. Sabab eta orai teh geus 2 kali datang ka dieu atuh. Malah beurang mah apan budak gadewek. Cik pikiranna satona naon kitu patut. Ka batur mah teu naon-naon geuning. Beureun jelema teh ka dewek teh ngarewaeun orai ge ngewaeun ka dewek teh. Heueuh uing oge keur mikiran eta Kang. Nah nya. Aduh. Ayeuna mah kieu nan. Dewek rek nanya mun maneh bener-bener ngaku sobat ka dewek atuh. Kudu bela sia. Carana bela loba rupana teu cukup ku tenaga atawa harta. Ku kajujuran oge geus cirina mi sobat atuh. Makang jawab sing jujur ku maneh atuh. Kumaha disikap urang lemur ka dewek cik ku maneh leunyepan bejakeun ka dewek ayeuna atuh. Terus terang Kang, terang terus Kang. Urang lemur teh KBG ngewaeun ka Kang teh Kang. Malah mah loba anu curiga jeung loba anu nyangka teu bener ka Kang teh. Malah mah babaturan uing ge ka uing teh ngarewaeun Kang. Anya peda uing sok babarengan jeung Akang. Bisi Akang hayang percaya. Tadi ge hampir gelut atuh Kang. Tah kulantaran kitu uing teh dah hayang boga batur ulin. Nya Kang deui we anu geus bogoh nya ka uing. Teu jauh jeung sangkaan atuh euy. Malah cek mah ge memang kitu. Tapi keun bae da moal ditampi ku dewek oge. Dan rasakeun we sing saha anu ngewa ka dewek. Asaan wawaresna atuh. Bajanta nu teu limah Kang. Geus tacekel ku dewek oge si eta mah. Da pasti si janta anu ngacokeunana atuh. Daerah mah kieu, Masnan. Kumaha mun urang tepungan ayeuna yuk. Daek maneh nganter atuh. Hayu lah oke. Geus kitu mah teu loba catur deui. Jalil asa aya batur pakukumaha mani atoheun kadatangan ku si Masnan teh. Harita keneh ge dangdan lat we poho kana perkara orai mah. Da inget kabah jantan nu dianggap musuhna. Sanggeus tarapti bral miang langsung ngajugjug ka imah bah janta. Nu kaparengan rada anggang. Ngajannya ge salemur tapi dipisahkeun ku kebon rada lega jadi jiga misah lemur. Sapanjang jalan teh Jalil jeung Masnan ngarobrol. Sagala dicaritakeun. Utama nama nyaritakeun kaayaan lemur dungus mangsa harita. Teu karasa rasa sosobatan geus nyangreud deui teu jiga-jiga tas pajauh kawas bareto deui we layeut. Nya akhirna nyog-anyog ka imah bah janta. Teu yeung kagrengkog langsung muru ka hareupeun imah. Kalacat mancat kana golodog. Sampurasun atuh. Pokna Jalil bari tetanggahan empok ka jero. Ambes. Cek ti jero disusul ku sora anu lempang dina palupuh. Brai panto muka anak breh bah janta pisan nu bijil teh. Mending ngajengho kadatangan ku Jalil teh katara ngariuk panonna melong bari kerung. Pasti abah kaget atuh. Sabab kuring datang tumorojog tanpa larapan atuh. Dek naon maneh teh Jalil? Eta geuning mani bareng jeung si Masnan. Aya naon ieu teh? Sia diuk heula sia mah teh atuh. Apa? Ah, ke heula. Hayang puguh tujuanana abah teh. Nya moal puguh ari senana teh ditarima mah. Da kuduna ge sina diuk heula, terus tanya, terus suguhan atuh. Nya moal ngarti adi kalah colok wae mah. Kitu atuh. Sok diuk atuh. Gek tiluanana dariuk. Ngariung dina palupuh daweuh koresian. Menang sajongjongan mah jempe Jalil can ngomong deui ngadagoan ditanya ku pribumi. Ari bah janta panas keneh hatena, ari nenyo Jalil teh sok inget ka anak anu geus maot. Asa panas hate teh. Tapi geus lila mah teu burung nanya. Rek naon usahana ieu teh? Rek nganyang ka abah atuh. Maksudna taya lian rek minta tanggung jawab ti abah.
Sabab abah teh geus tetela ka kuring teh nyangka anu lain-lain atuh. Tapi kama mawa kasih masnan atuh. Tah abah teh kudu tanggung jenab jenab. Kudu tanggung jawab atuh. Tanggung jawab naon? Tong nanyakeun jeung tong api-api atuh. Sabab si masnan geus bebeja ka kuring, pokona mah abah hayang salamet sing hati-hati dina nyarita atuh. Sabab didenge-denge ku kuring omongan abah ngaracun batur, mangaruhan ka balareasan kan bika ngewa ka kuring atuh. Tah buktina si masnan beda sok bawarengan jeung kuring, tapi ka dipika ngewa ku abah atuh. Eta teh teu bener abah. Awas jeung hati-hati atuh. Ngancam eta teh jadi ya. Lain ngancam tapi ngelingan atuh. Mun teu eling wae dikieu dah diceke ku aing. Kitu atuh. Nya atuh bah janta teh amak huntuna kakerot panona molotot. Asa dihina ku Pantar Jalil. Kalayan teu panjang mikir deui jung nangtung. Anak sedan. Tong loba wajot sia. Hayo turun. Tong ninjak imah aing sia teh sudi kaunggahan ku jelema gelo. Ini sia mani deui masan. Naonan sia gadon ngadukeun aing sia. Ini sia. Hayo ini tatunan. Kan mun macam-macam orang cekek kuduaan atuh. Jalil seuri semua. Masnan mah teu ngomong naon-naon. Jerut duanana tarurun. Sanggeus araya diburuan. Jalil malik bari ngacungkeun beureutina. Kieu atuh. Nya bah janta amak deui. Tapi kegerem atuh bakatku gemes. Tapi ukur kitu teu nepikeun ka ngudag atawa neungeul. Leos Jalil jeung Masnan arinit hatena sugema geus ngomong kitu ka bah janta. Malah bari lempang deting cakakak duaan asa puas. Geus ngabudalkeun eusining hati. Sabalikna bah janta saditinggalkeun ku Jalil teh hatena panas da jantung ratug. Hunduna kakerot beungeutna geuneuk lir beusi atah beuleung. Goblok kala kabeuki maju anu kelo teh. Awas ya. Bah janta nu tadina geus tiis hatena ayeuna mah amak deui ka Jalil teh. Amarah geus hese dikadalikeunana. Kajadian nu geus kaliwat bet ngaremongan deui. Leos kapawon nepungan pamajikanana geus amitan kop kana iteuk kop kana dudukuy. Kencling hinit ngajugjug ka lemur cibulan. Meningal jadi gede nolih kana kacape. Teu kacatur di jalana kira wanci asar bah janta teh tepi kanu dijugjug. Gok ka hiji imah panggung buruanana lega golodogna panjang manila leucir. Buruan lalening nu boga imahna api kresep bebersih. Sampurasun. Cek bah janta uluk salam bedas naker. Eueuh anu nemalan tapi aya anu norojo ti jero anabre hiji lalaki tengah tubuh. Pakaianana basa aja nenyo aya semah teh mani dodongkoan mana oreng bade gal kubu. Geuning aya juragan mangalingi. Oh kena someah naker terus mukakeun panto tapi kamolongo kalacat bah janta unggah. Mas kubu aya. Aya gan mangga mangalingi. Cek eta badega. Gek bah janta teh diuk iteuk na digolerkeun di gireun kursi hoe. Panun bah janta rara treret nitenan kaayaan ditepas anu pikabetaheun da make papaes anu lalucu. Ari badega teh ngaleos ka tukang rada kebel. Atuh bah janta kesaleun nungguan. Tapi akhirna jol aya nu datang tayalian iwaki kubu cibulan. Nya eta bapana jangnana piminantueun bah janta anu gagal teh da nyehana kaburu ti lardunya. Ai bagia teuing abah. Aduh teu sangka manawi teh saha sareng saha teh ditu. Laras mas kubu ieu abah teh sorangan we ka dieu teh. Da nya kitu. Ras jig. Kumaha di lemur dungus daramang. Aya pangesto. Teu birang sawios-wios mas kubu tapi aya naon ya? Kubu kerung panonna melong ka bah janta. Atuh bah janta teh asa di jalanan dan niatna gerek minta tulung. Atuh gancang we bebeja geus teu malapah gedang deui. Kieu ieu teh mas kubu. Abah teh boga kasusah sanyana mah. Buntut tina kajadian ti heula we. Rek minta dibantuan mikir nah kudu kumaha abah teh. Aya naon ieu teh? Cik. Sing jelas kumaha atuh? Kubu cibulan tapi kangis diukna ngadeuketan ka bah janta. Kalayan teu tatapasini deui barabat bah janta teh nyaritakeun naon-naon nu geus kajadian di lemur dungus. Pokona mah sakur anu kaalaman mah dibejakeun. Kitu deui anu ngan saukur beja. Lolobana ngabudalkeun ka keuheulna ka si Jalil nu dianggap ulon-ulon pangacau anu dianggap jadi sabab kana maotna nyeha jeung jadi sabab kana ayana kaributan di lemur dungus. Tah kitu kasus abah teh mas kubu. Hibapunten we. Najan urang teu cios bebesanan ge. Da tali mimitran mah geus nganteng abah teh.
hakikatna mah urang teh geus katalian ku anak nu mawi abah mah teu asa-asa ngabudakeun ka susah teh nya teu kagok minta tulung teh sabab jeung saha deui atuh ku Cibulan tapi kangahulang ras inget kana kejadian nu geus kaliwat memang sedih mun inget kana nasib nu jadi anakna geus hagetna kerek ngawangun rumah tangga sagala rupa geus pabahanan kari-kari pibojoeunana bet maot ngadadak Pogoe ku Cibulan oge jadi panas deui hatena ibarat borok nu karek kumapur katurih deui peurih lain memeusan Jadi nu kurang ajarna teh si Jalil nya. ya bener si Jalil da geus aya bukti eta teh aya kanyataanna malam apan Ki Juma nu nganteur Aki Wiraga oge Geus aya bukti kitu mah matak naon mun Allah itu sakalian. Maksud dia setorkeun kana wajib atau peta atau penta tanggung jawabna. Apan dihalangan ku Aki Wiraga lah malu mari kolot mah teu boleh landung-kandungan lai-laisan kahiji cenah batur salemur sahanteuna aya keneh bau-bau sinuk kaduana memang buktina teu kanyahoan ku balalea ukur kasaki ku aki-aki katiluna keun bae cenah jadi hukum ku urang oge moal budung menang hukuman ge oge tak gitu pokona mah asal lemur aman we. Bener pisan dari kitu teh mah bener. Tapi mun ayeuna kasusah manjang mah naon salahna mun diala gitu. Cek mas kula anger we pikiranna teh condong kadinya da eta geus kapiheulaan amek dume anakna tepika jadi korban tapi ka ayeuna ge sok ulang jentul wae ya ayeuna mah teu langkung mas ku we teu balik kumaha pokona mah abah tulungan we Kumahanya ku Cibulan ngahulang mikir rada lila nah kudu kumaha carana sabab manehna teh goreng-goreng ge papayung lemur bapana desa salah lamun nyieun pucuk ti girang dina hiji pasualan kuduna ge memeres menerkeun tapi kejadian ieu asa ninggang ka manehna pribadi asa bekas sorangan jadi weh pikiranna teh kaweur pusing timbul amarah hayang males ka Jalil nu jadi sabab kana gagalna rancana manehna. ayeuna mah kieu atuh abah ulah dilila-lila oh ieu keneh kudu rengse ieu jika abah nu mulang heula engke pas sore kuring rek ngirim jelema ka lemur dus mun aya nu menta dituduhkeun anteu ku abah da kitu atuh nya. Oh mangga keun atuh ku abah diandur long hate bah janta teh ngemplong hatena bunga hari geus ngadenge kitu mah prung weh ngawadul ngaler ngidul ngasakeun bahan bari ngawangkong kanu lain-lain sor susuguh lat-lat oge aya bah janta teu tumamu disuguhan teh meuni haripeut da memang hana anjeun lapar sangeus rengse babadamian bah janta amitan bral mulang gancangna carita berang kaganti ku peuting langit lenglang taya aling-alingan hanya can bijil bulan tapi bentang mages baranang tingkari cek tingkar tip mapaesan langit anu limit bersih gaang reang disarada jangkrik patemalan jeung baturna lemur dungus karasa jempling taya jalma nunggu lambreng padahal mah can peuting-peuting teuing harita teh malah makarek wanci isa nya harita Jalil jeung si Masnan keur ngobrol paduduaan di tepas dicangan ku lantera Ma Urwi mah keur ngageubra di tengah imah bari ngabulaih nyeupah Ma Urwi teh geus teu mikirkeun anakna jigana teh rek kitu rek ieu ge kumaha karep bae da geus teu beunang dipepelingan Ari Jalil masih keneh keung ku orai teh bisi datang deui kawas peuting kamari nan geus we ngenong di dieu atuh euy ulah balik baturan dewek atuh heuglah Kang keun bae da geus bebeja ieu ka Bapak syukur atuh tak asal loba didengengan dewek mah asa keung wae perbawana atuh kamari oge tah di dinya orai teh mani gede pada nyaum matana horong atuh Jalil nunyuk kaburuan urut orai teh kuring nyaho orai teh memang badag Kang lain orai biasa eta mah Kang dan muga-muga we peuting kieu mah moal datangnya peuting ieu sugan we hoyameun da poek is ari maneh sok belago atuh orai mah awas matanya deuleu teu kudu mamawa obor manasina maneh bolor atuh nya sugan we bolor matana kitu guneum caturna Jalil jeung si Masnan teh teu boleh ngobrolkeun masalah orai sabab kacidas yeuna ku orai teh lantaran teu boleh ngadatangan ka Jalil marang keur guneum catur kitu teu kanyahoan kalacat aya nu unggah ka tepas hiji jalma jangkung badag pakeanna sing sarwa hideung sarta make taregos gebeg Jalil jeung si Masnan ngarenyag kaget duarana ukur colohok teh bisa ngomong
Kitu deui kisah mah teu ngomong naon-naon. Solongkrong ka Jalil kap mewak pepeuteyanana ditongtak si Nanangtung. Atuh Jalil teh ngamak di kitu-kitu mah. Naon teh? Da bobogoh teuing, sasi laing atuh. Jalil molotot. Si Taregos hideung teh teu nemalan, tapi kalah kaplok nyabok ka Jalil. Atuh mending ngabalieur Jalil teh. Pipina panas nyal amek hiuk cekuk nonyok ka semahna, tapi teu dirasa kalah bak ngetig punuk Jalil. Aduh, nyadoy atuh. Atuh. Cek Jalil bari muringis. Duduk-duk Jalil teh digusur ka lawang, tapi jeung si Masnan luncat ngahalangan. Terus ngabedega di lawang nukangan golodog. Areun bagat, anaonan eta teh ha? Sopan teuing sia. Masnan rek ngabelaan ti ditu mah da kasobat. Tapi si Taregos hideung teu nemalan. Jalil teh digusur rek dibawa turun, keur kitu teu kanyahoan kolebat hiuk. Karena tak-tak si Masnan aya paneungeul datangna ti luar. Aduh, belok. Ngabogohan si Sajurig, aduh. Si Masnan murungkut barinya kelantak tak kudu bru deku di lawang heat cekuk dijejek dadana ku si Taregos. Jengkang bru kana golodog bari ngagerung. Kuluduk Jalil digusur keluar kap-kap aya nu newak kana pepeuteyanana. Horeng diburuan teh geus nungguan sababaraha urang. Jalil dibawa init di rejengan ku sababaraha urang. Ari si Masnan hudang bari muringi sirahna bancunur ti dagor kana tihang. Gek atuh si Masnan teh diuk panonna melong ka Jalil anu beuki lila beuki jauh. Les teu kaciri da poek. Si Masnan bingung kudu kumaha nulunganna nabus ka imah. Gok jeung Ma Urwi. Aya naon Masnan? Mak, kunaon cing we? Itu Kang Jalil aya nu mawa. Nah, kumaha teh ditulungan? Lain hal teh, tapi kauing aya nu neungeul. Keun bae da si Jalil mah bogaeun jimat ieu. Manehna geus teu beunang di warah. Hese mah teh mamatahanana. Antep we sina karasaeun tak kitu budak teu beunang di warah mah. Ma Urwi anger ngagebrak teu riuk-riuk jigana teh. Hai itu si emak, ka anak tapi ka kitu. Maneh mah tong pipileueun Masnan. Digera balik anggur mah ka itu bisi indung maneh neangan. Sabab saanyana mah indung maneh teh teu sukaeun lamun maneh reurejengan jeung si Jalil. Ka emak teh sok ngabaeudan. Deungeuna emak mah jig balik kali itu bisi katempuhan. Jig balik. Si Masnan ngahuleng manehna jadi bingung. Tung najung nangtung terus turun kaburuan geus diburuan calahak colohok teu puguh asa teu puguh rampa teu puguh jug-jugeun tapi akhirna mah terus lempang ngajug-jug ka imahna. Kocapkeun Jalil manehna terus lempang da digusur ku opatan kabeh marake baju hideung jeung teu aya nu ngomong deh Jalil ngineng babadug dudupak malah kungsi sukuna ditajongkeun ka nu mawana tapi cekuk walikat aya nu nonyok cekok bobokong aya nu najong atuh muringis Jalil teh. Nu akhirna teu waniun deui ngalawan kapaksa nurut kana kahayang nu mawa. Sia rek dibawa ka mana debek atuh sasia teh anu sabenerna atuh. Jalil terus lempang awakna asa nyeri bari jeung terus ngocomang tapi nu ditanya eueuh anu nemalan kabeh ge geus meunang mamatahan sangkan ulah loba omong. Jalil terus digusur eueuh anu wani nulungan da eueuh jelema anu ngulampreng di luar sabab sarieun ku orai teh nya akhirna jog anyog ka pengkolan. Leok mengkol ka jalan leutik anu berasna ka kebon eurih tongoheun lemur. Jangkrik reang di sarada ciang-ciang jeung babence mimiti kadenge. Aduh, jadoh, rek dibawa ka mana? Aduh, rek ka mana? Aduh. Jalil merawat ka tukang. Mung nuluykeun perjalanan sabab manehna ge apal kadinya mah jalan ka pangangonan. Sasat rek dibawa ka leuweung manehna teh. Tapi nu mawana bardas Jalil digusur jaba disurungkeun ti tukang. Tapi Jalil terus merawat mung maju patak babatokna aya anu nakol manis heueuh. Aduh, nyeri sia nyuk. Aduh. Ruguk Jalil digusur dipaksa sina lempang. Atuh akhirna mah eleh deui Jalil teh. Kapaksa nurut kanu opatan. Nu akhirna jog anyog ka hiji tempat jempling teu aya sora naon-naon. Ngan karasa aya angin ngahiliwir leutik. Karasa tiis mani nyecep kana awak. Jalil ngahegak jajantung naratu bari jeung can ngarti kana naon-naon anu bakal tumiba ka dirina. Jelema nu opatan anger teu ngomong ting bedega bari ngarejengan Jalil. Atuh Jalil teh teu walakaya da direjengan ku opatan. Napasna ngahegak bakat ku capek. Keur kitu brudul aya Neng Nong datang. Cager para mitra hanya kal kabujeng Neng Nong. Cekap dugi ka dieu heula dinten ayeuna dongeng garapan Mang Barna dedemi Curug Sangiang karangan Kileuksa. Insyaallah anjing tepang deui. Billahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cai.